Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wayah kieu pamirsa anu mulia, tepang deui sareng simkuring Mang Jai Amijaya ti Galura Jandela Desa dina acara Dongeng Sunda. Kumaha alo-alo Mang, dararamang sadayana. Mugia aya dina ginanjar kawilujengan sehat jasmani oge rohani. Sinareng aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Pamirsa nu mulia, dina dinten ieu simkuring baris medar hiji carita tanapi dongeng dina judul Sasakala Gunung Tangkuban Parahu. Mugia ieu carita sing janten panglipur kana kalbu pang beberah kana mana. Ieu carita oge tiasa dicandak carita nu saena dikantunkeun atanapi ditebihan carita nu awon. Sumangga pamirsa, urang kawitan bae carita prung. Caturkeun di hiji leuweung aya bagong putih, eta bagong teh gawenangan tatapak bae. Geus mangpuluh-puluh taun, ari nu ditapaan ku manehna hayang boga anak awewe sarta bangsa manusa. Dina hiji waktu bagong putih ngarasahan naang, manehna indit ka hiji tegalan deukeut walungan Citarum. Barang datang kadinya manggih batok balokan. Hartina urut anu meulah duwegan. Loba pisan eta batok balokan teh urut nu moro uncal kadinya. Aya hiji batok balokan urut tuang Kangjeng Prabu. Eta batok teh aya cayan, nyaeta cai kahampangan Kangjeng Prabu. Barang geus marulang kapanggih ku bagong putih. Lantaran hanaang leguk bae cai nu ngemplang dina batok teh diinum. Ari geus nginum kawas aya nu nyaliara kana awak bagong putih, kawas anu ngandeg reuneuh bae. Lila-lila bagong putih teh reuneuhna beuki gede, ari gubrag orokna jelema sarta awewe geulis. Pohara bae bagong putih teh atohna, anakna diciuman, digalentor bari disusuan. Eta orok teh tuluy dingaranan namina Dayang Sumbi. Nalika geus gede pok Dayang Sumbi teh nanyakeun nu jadi bapa. Ibu, ari bapa kuring teh saha? Nah, jelema kawas kuring atanapi bagong seperti ibu. Nyai, geulis anak ibu. Nyai mah henteu boga bapa. Mun nya mah meureun boga bapa, meureun. Aya di dieu bapa nyai teh geulis. Tembal bagong putih. Piraku atuh ibu, sakabeh makhluk kan kapan pada boga bapa, boh manusia, boh sato hewan. Ngan bangsa kakayan anu henteu boga bapa mah. Lantaran anakna pok deui nanyakeun saban waktu, akhirna bagong putih teh balaka. Nyai, yeuh anak ibu, bapa hidup mah Kangjeng Prabu. Di mana cicingna tuh di ditu. Ayeuna aya di karaton. Ceuk bagong putih. Ngadenge kitu Dayang Sumbi pohara ruwaseunana jeung ujug-ujug panasaran hayang nepungan nu jadi bapana. Lamun kitu mah ayeuna keneh atuh kuring bade nepangan pun bapaknya ibu. Ceuk Dayang Sumbi. Dayang Sumbi kebat bae indit ngajugjug ka karajaan. Ku Kanjeng Prabu tuluy diaku anak, dipernahkeun di hiji tempat sarta dititah diajar ninun ka tukang ninun.
Telila oge dayang sumbi geus maher ninuna teh. Ku Kangjeng Prabu tuluy dipangnyieunkeun saung ranggon anu luhur di tengah leuweung. Ari baturna ngan ukur anjing hideung nu ngaran Situmang. Dina hiji waktu nalika dayang sumbi keur ninun, taropongna murag ka kolong saung. Lantaran seunggah kudu turun, pok wae manehna ngomong sorangan. Make murag segala rupa atuh da toropong teh. Ampun aya-aya wae. Mun aya nu daekeun pangyokotkeun mah eta toropong tangtu bakal diaku salaki ku kuring. Kabeneran pisan, di kolong saung teh aya Situmang nu ngadengekeun omongan dayang sumbi. Eta taropong teh dicokot ku Situmang sarta tuluy dibikeun ka dayang sumbi. Karuhan bae dayang sumbi pohara ruwaseunana teu nyangka yen anu mangyokotkeun taropong teh anjing lain manusa. Mangkaning manehna geus kedal ucap rek ngaku salaki. Dayang sumbi rumasa geus kapalang kedal ucap. Kawas geus kitu katang tuan ti dewata, manehna tuluy hirup paduduaan jeung Situmang. Tapi kahiji waktu kakandungan brol ngajuru anakna lalaki dingaranan Sangkuriang. Sangkuriang sok resep ulin lulumpatan kadua Situmang sakapeung bari mamawa tumbak blewer dilempagkeun celeb mancleb kana tangkal kai. Sangkuriang surak sorangan bungah lantaran tumbakna meneran. Situmang dihucuhkeun sebrut lumpat ngudag kana tangkal kai bangun keur ngudag satu boroan. Sangkuriang beuki maher bae ngalempagkeun tumbakna, tuluy mah lain saukur ulin lulumpatan, tapi mimiti diajar ngasruk ka leuweung neangan sato boroweun. Moro sato naon bae, careuh peucang atawa mencek. Jang kasep anak ibu, cung geura moro ka leuweung ujang kasep anak ibu. Ibu mah hayang dahar jeung ati mencek. Ceuk dayang sumbi dina hiji waktu. Sangkuriang tuluy indit ka leuweung dibarengan ku Situmang. Aneh pisan poe eta mah sasatoan teh teu aya nu katenjo ngaringkang hiji jajan. Padahal ilaharna mah sok katenjo uncal atawa mencek ke rendang nyaratuan di tegalan. Poe harita mah kawas ngaleungit ka mana boa, Sangkuriang geus asruk-asrukan ka saban tempat, kalamping ka tegalan. Lapur sasatoan teh teu kasampak tapak-tapakna acan. Ari Situmang bet ngadadak kebluk deui, hanteu daek lulumpatan neangan sato boroweun. Awahing ku jengkel teu bebenangan, ngan lekek bae Situmang teh dipencit ku Sangkuriang. Atina dibawa balik sarta dipasrahkeun ka indungna. Dayang sumbi puguh bae ka cida atoheunana, dagdag degdeg ngasakan eta ati. Ngan barang Sangkuriang balaka yen eta ati teh ati Situmang lain ati mencek, dayang sumbi pohara ambekna. Sangkuriang ditok-trok sirahna ku sinduk tepi ka ngucur getihan. Sangkuriang tuluy pundung indit imah ngajugjug ka tebeh wetan. Mang taun-taun leleuweungan tepi ka akhirna beras anjog ka nagara siluman. Didinya Sangkuriang guguru elmu kasakten ka siluman nu wujudna orai naga. Sangkuriang ngulik elmu tumbul muda, jalma anu miboga eta elmu bakal bisa meruhkeun sakumna jin jeung siluman. Sanggeus elmu kataekan Sangkuriang di jurungan sina indit deui ngalalana.
Dina hiji waktu manehna anjog deui ka nagara siluman. Lantaran geus boga ilmu kasakten, Sang Kuryang bisa ngelehkeun jin jeung siluman anu aya di eta nagara. Eta makhluk bangsa lelembut teh tuluy tunduk ka Sang Kuryang. Demi Dayang Sumbi sanggeus ditinggalkeun ku anakna, manehna ngarasa kaduhung ka bina-bina. Hirupna estu nu gelis, manehna tuluy indit ka tebeh kulon rek neangan Sang Kuryang. Ngaprak ngalalana tepi ka anjog ka Gunung Halimun. Didinya Dayang Sumbi patepung jeung Raja Jin anu keur tatapa. Dayang Sumbi tuluy diajar rupa-rupa ilmu kasakten. Sanggeus tamat guguruna, manehna di jurungan sina indit deui ka tebeh wetan. Di hiji tempat anu katelah Gunung Bohong, manehna nganjrek bumetah. Kocapkeun Sang Kuryang terus bae ngalalana mileuweungan migunungan tepi ka puluh-puluh taun, tepi ka akhirna anjog ka hiji gunung. Manehna patepung jeung awewe nu kacida geulisna. Sang Kuryang bogoh sarta ngajak kawin ka eta awewe. Anu sanyana eta awewe teh Dayang Sumbi, indungna sorangan. Dayang Sumbi nya kitu deui, bubuhan geus papisah mang puluh-puluh taun. Manehna kalinglap, meh bae daek diajak kawin. Ngan basa Sang Kuryang keur disiaran rek dialakutu. Dina sirahna katenjo bet aya ceda. Dayang Sumbi ngagebeg, ruas lain dikieuna. Manehna kakarak ingat, moal salah deui ieu lalaki teh anak aing kerentesna. Sang Kuryang anu baheula kungsi ditok-trok sirahna ku sinduk. Sanajan geus ditetelakeun yen manehna teh anak pituin, Sang Kuryang teu percaya sarta keukeuh bae ngajak kawin. Mireungeuh anakna kitu, geuwat bae Dayang Sumbi nyiar akal. Heug kami daek dikawin, asal dipangnyeunkeun talaga jeung parahuna keur lalayaran urang pangantenan. Asal eta talaga jeung parahu teh kudu anggeus dijieun dina sapeuting. Ceuk Dayang Sumbi, ku Sang Kuryang disanggupan eta pamenta nu kacida banggana teh. Harita keneh Sang Kuryang tuluy ngabendung walungan Citarum digawe teu eureun-eureun sapeupeting, dibantuan ku bangsa jin jeung siluman. Nincak janari talaga teh geus ngemplang, karinyieun parahuna. Kabeneran aya tangkal kai gede, gedog dituar. Kai teh tuluy ditilasan regangna sarta dipapas di jeun parahu. Dayang Sumbi yakin yen pamentana moal katedunan, pimanaeun teuing nyieun talaga jeung parahu bisa anggeus sapeuting cenah. Tapi bisa katenjo talaga geus ngemplang jeung parahuna geus ngabagug rek anggeus, manehna kacida reuasna. Dayang Sumbi bingung kaliwat saking kudu kumaha carana. Sangkan aing teu tulus kawin cek pikirna. Ras manehna inget ka boeh rarang, geuwat bae eta boeh dicokot tuluy dibawa ka mumunggang. Ku manehna dikebut-kebut tepi ka bijil cahaya bodas kawas balebat di belah wetan. Dadak sakala sasatoan leuweung di sarada, manuk recet hayam raung kongkorongo da disangkana geus beurang. Sang Kuryang ngagebeg barang nenjo di wetan geus bijil balebat. Manehna nu keur ngageduk nganggeuskeun parahu tuluy ngahuleng awaking ku reuwas. Bijil balebat tandana geus beurang, mangka parahuna can anggeus. Hartina manehna moal tulus papangantenan jeung Dayang Sumbi. Bakating ku handeueul ka bina-bina ngan cedak bae eta parahu ditajong satakerna. Bubuhan jelema sakti. Parahu teh mangpeng jauh pisan, gubrag ka hiji tempat. Parahu teh nangkub jeleg salin rupa jadi gunung. Eta gunung teh kiwari katelah Gunung Tangkuban Parahu.
Ari talaga nu ngemplang ku sangkuriang didupak tepi kacayana saat ngoletrak. Eta urut talaga teh kiwari jadi padataran Bandung anu ngampar lega pisan. Tunggul kayu urut nuar sangkuriang tuluy ngajenggelek jadi bukit tunggul wetaneun Gunung Tangkuban Parahu. Ari regang kai anu ngahunyud sarta geus rangrang teu daunan tuluy ngajenggelek jadi Gunung Burangrang di belah kulon. Tah kitu geuning pamirsa sadaya. Lalakon dongeng dina carita Sasakala Gunung Tangkuban Parahu. Mugia ieu dongeng sanes mung salah kadar dongeng anu ngabobodo budak cengeng. Mung tiasa dicandak pelajaran anu saena di tebihan carita anu awona. Hatur nuhun pamirsa nu mulia parantos sasarengan sareng ngabandungan ieu dongeng Sunda. Sakali deui hatur nuhun sim kuring Mang Jaya Amijaya pamit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga.